Bismillah. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa adada tarkiba khalqihi bi taswirihi wa jayana suratal insan bi husni takwimihi wa amarahu bitasin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah bi uluwihi wa izzatihi wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li jami'i khalqihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah safiika wa habibika wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu syi'aral islam min dulmatil kufri wa kubhihi amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun, keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Hidayah As-Sanusi, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-mukarramun, para alim ulama, warasatul anbiya, guru-guru kita, sesepuh pondok pesantren, sesepuh madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, sesepuh majlis taklim, wabil khusus Bapak Kiai Haji Anwar, Kiai Haji Badrussalam sarjana agama, serta sesepuh pondok pesantren Kiai Haji Endin Hasanuddin yang saya hormati. Sebelum tausiah dimulai, terlebih dahulu mari kita mendoakan wabil khusus kepada Pun Guru Ayahda almarhum Bapak Kiai Haji Dedi Ahmad As-Sanusi. Semoga almarhum dijadikan oleh Allah ahli surga, serta semua ahli waris baik anak, mantu dan cucu dijadikan oleh Allah keluarganya keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Hadirin nuku pribados dipihormat, diawali dengan pengantar atau mubtada permohonan maaf bilih isi dina waktos mungkin tausiah ayat catur nu teu kaukur reka basa anu pasalia laku lampah anu temerna dugikeun aya salah sawios jamaah raheut manah ulah kirang-kirang ageng ngahapunten. Dadang Rukman manusia biasa, terus terang saya banyak kealpaan, banyak kekurangan dan banyak kehilapan. Kita yakin kesempurnaan hanya milik Allah semata. Jalmi mah sae awan ku basa. Jadi hapunten sudah diawali dengan permohonan maaf. Ada sahabat dari Bani Salamah yang bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, tekengeng dibaca ya Rasulullah sabab ya harpunida. Ibu abdi parantos pupus, bapak abdi gesami parantos tilar dunia teu aya di kieuna. Cobi pasihan terang amalan-amalan yang apabila aku lakukan sampai kepada kedua orang tua. Paham? Ibu nate parantos pupus, bapana parantos pupus. Bertanya kepada Nabi,
pasihan ilmu amalan upami dilakukan ku abdi ieu amalan teh ngocor ka ibu bapak anu tos teu aya. Satu kata Nabi wakul doa doakeun cenah ibu anjeun doakeun bapak anjeun sampai nggak doa yang dipanjatkan oleh anak kepada ibu bapak yang telah tiada sampai sabab hadis nerangkeun ida mata ibu ada apabila anak cucu Nabi Adam telah tiada yang mengalir tiada henti salah sawios doa anak nu soleh lain doa anak nu pinter bukan doa anak orang kaya beunghar pinter teu soleh bade naon teu boga bodoh sederhana soleh lebih utama paham jadi sok sanaos inung urang bapak urang tos teu aya ahli waris mendoakan orang sampai tidak doa anak yang soleh. Jadi hapunten investasi yang paling berharga bukan logam mulia bahagia itu bukan di emas bukan di intan di permata tetapi bahagia itu adanya di akhlakul karimah punya harta bukan untuk sombong tapi untuk menolong bahagia tidak di hati tetapi bahagia mohon maaf bahagia tidak di materi bahagia adanya di hati. Jadi anak yang soleh anak yang solehah mendoakan orang sebaik-baik doa yang dipanjatkan oleh anak setelah sholat fardu. Jadi beres sholat fardu teh doakeun indung bapak kaasup kategori jelema sombong termasuk kategori anak yang bedegong lamun beres sholat tengah doakan indung bapak kalau lobana mah beres sholat ya Allahumma rizukna fortuner ya Allah berilah kami por jangan begitu doakan heula indung jadi dina sadinten sawengi teh tah dina sholat fardu teh 5 waktos indung teh bapak teh didoakeun. Bapak ibu mesti paham bahwa doa itu senjatanya orang mukmin yang tidak dimiliki oleh orang lain. Sum-sum intisari dina ibadah teh dong. Tuh budak anu soleh mah doakeun heula indung, doakeun heula bapak ada atau telah ti osok beres salat fardu ngadoakeun. Nya nu osok-osok meureun tara-tara. Jadi nyata atuh nyata. Bu, ibu maut, bapak maut, jongjon, lamun boga budak anu soleh, anu solehah, lain budak pinter, dak pinter oge ari teu ngadoakeun marek naon, beunghar ge teu ngadoakeun marek, paham? Jadi sekali lagi anak-anak nih, para santriawan dan santriawati, beres sholat fardu, doakeun indung bapak. Indung bapak mah tidak pernah mengeluh. Mak Haji putra putrina sadayana sabaraha? 8 tidak pernah mengeluh. Abah itu mohon maaf suami yang tangguh. Saya salah satu santrinya, bapak saya juga salah satu santrinya. Tidak pernah mengeluh, tidak pernah berputus asa. Inung urang mah anak loba 8 teu pernah mengeluh. Mah Haji teh fasilitas di rumah tangga nage sederhana, hau di tukang bale-bale ya dipengkerkan ayah bale putri kan di atas tempat nginep saya dulu tegaduh Mejikom. Mah Haji mah baheula tidak pernah mempergunakan mesin cuci, anak 8 kabeh kaurus, teu pernah mengeluh walaupun alat-alatnya sederhana. Tapi ayeuna boga Mejikom, boga mesin cuci, malah boga pembantu, anakna saeutik da teu kaurus anak nu 2 teh. Nu hiji diku HP-keun di mitoha, nu hiji diku HP-keun di kolotna.
jadi tina dalapan teh ngagunuk di emak teh baheula teh ngurus anakna ayeuna ngurus produksina. Masya Allah ya karim. Orang tua kita mah anaknya banyak gak pernah mengeluh, betul tidak? Kita mah anaknya sedikit, mesin cuci pada bagus, kompor bagus, anak dipohapekeun ngal isuk inung teh nganterkeun incu ka pangu. Jadi ayeuna teh nini teh sakelas jeung incuna teh dipaku. Boga duit ge beak ku incu dipake melihan lauk cupang. Paham? Anak yang soleh, anak yang soleha, doakan orang. Paham? Jadi walaupun orang tua kita telah tiada, doa itu sampai. Semakin banyak berdoa, semakin banyak kebaikan. Yang berdoa diangkat derajat kemuliaan, yang didoakan diampuni dosanya. Amin. 2. Apabila orang tua kita telah tiada, wafat, kata Nabi, sambungkan tali silaturahim kepada keluarganya. Abah teh gaduh rai teh, Abah Haji gaduh hari gak? Nah, Abah Haji gaduh raka teh, ayah keneh teu rakana, teu ayah, rayina aya. Tolong kepada semua ahli waris nih yang 8, sambungkan silaturahim kepada adik abah. Jadi kieu lebaran ngarumpul ke adik abah itu sampai kepada siapa? Almarhum. Bapak saya telah tiada, ya kan? Tetapi keluarga abah Uci masih ada. Saya datang ke sini silaturahim. Amalan yang saya lakukan pada malam ini sampai kepada bapak saya, walaupun bapak saya telah tiada. Nah, abah teh tos maot, tapi kan gaduh keneh rai. Bibi na meureun urang teh mbah, amang na meureun sambungkeun tali silaturahim. Anu mina nganyang teh si Farid we. Nah, atuh pan lajengna mah sibuk. Kehampurannya tinggal anu rada mineng teh Farid teh nanti. Ya anu hiji mah sibuk atuh. Loba wali hakim. Kedua sibuk atuh da manasik wae. Nu panengah mah OTW. Ya Allah ya Karim. Adik abah mana ayah? Mana sih adik abah teh? Mana? Ada kan? Ini tolong nih sambungkan tali silaturahim. Sampai enggak? Sampai dugi eta ganjarana ka kan boga budak anu saleh teh anu teu memutuskan tali silaturahim. Hati-hati hei. Inna aibil makna harfu taukid. Inna rahmatalla tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahmi. Keberkahan, rahmah, magfirah moal dilungsurkeun ka urang lamun urang memutuskan tali silaturahim. Teu kengeng tuluykeun. Depan baheula mah abah teh nya almarhum teh bager ka adik-adikna teh lamun lebaran teh sok mawa konghuan. Melikeun samping, tah ahli warisna teh kudu kitu. Ulah dugikeun ka eta eueuh ayeuna mah eueuh abah teh. Tidak boleh. Lanjut. Kebaikan orang paham? Pun bapak parantos teu aya. Tapi saya sebagai ahli warisnya sudah beberapa kali berkunjung ke pondok pesantren ini. Saya yakin ini jadi amal kebaikan. Ulah putus babaraya. Teu pantes sebagai seorang muslim putus persaudaraan gara-gara warisan. Aya nu kitu. Adi jeung lanceuk parasea durul teu akur parebut harta yang abadi itu bukan kekayaan, yang abadi itu adalah kebaikan. Aya teh ku sabab warisan teu akur. Aya nu teu akur akibat warisan.
sing karunya ye ka almarhum jeung ka almarhumah, betul tidak? 3. Sok sanos indung urang bapak urang parantos teu aya, tolong ahli waris untuk melaksanakan nazar, wasiat, hak-hak adami, utang piutang diselesaikan oleh ahli waris. Bapak teh maot, sebaiknya sebelum dimandikan, sebelum dikuburkan, sebelum disolatkan, beresan hak-hak adami utang piutang. Eta ahli sunnah mah ahli ngalaksanakeun sunnah. Ulah ieu mah kebon digarap, imah dicari cingan, ari hutang kolot teh dibalayar. Aya teh teh. Aya ce? Nyata besan euceut teh. Kewajiban siapa membayar utang? Kewajiban ahli waris. Betul tidak? Isi ya aya nazar yang belum terpenuhi, wasiat yang belum terlaksanakan, tolong. Hak-hak adami utang piutang. Sekalipun kita wafat dalam keadaan sakit, hak-hak adami tetap harus terbayarkan. Maut sakit ge hutang mah kudu di komo deui maut koit. Mata kieu beresan ti ayeuna tan sok unyak anyuk. Daster nganyuk, Tupperware, Sophie Martin, Lipen, Daman Kiwari loba jelema nu sohor tapi tekor. Diwir kanal amucuy, wedak kanal hutang raweuy. Kurang maka jeung teu dilipen, asal teu boga hutang. Bedarek naon dilepen lalaki urang. Paham tidak? Paham? Jadi kolot urang, indung urang, bapak urang, tolong selesaikan oleh kita nih hak-hak adami utang piutangnya, nazarnya, wasiatnya tunaikan. Paham tidak? Itu sampai kepada almarhum dan walaupun telah tiada. Dia rengsekeun hak-hak adami na, ulah imah-imah dicari cingan, kebon digararap, utang kolot teh dibayar. Paham? Paham. Tolong diamal. Bapak dan Ibu, lihatlah orang-orang soleh. Setiap hari orang berkunjung ke Raudhah. Di sana ada makam Muhammadur Rasulullah, ada Abu Bakar, ada Umar. Karena memiliki pribadi akhlakul karimah, setiap hari orang mendoakan. Betul tidak? Tuh jalmi soleh mak itu Kang Haji sanes sami musakali Kang din unggal dinten kan. Setiap waktu orang pergi ke Raudhah, subhanallah ya kan, karena kebaikannya. Ada orang yang berkunjung setiap hari ke Syuhada Uhud. Di sana ada Sayyidina Hamzah, betul? Mendoakan, membacakan sholawat, subhanallah ya karim. Karena apa? Kebaikan. Tingali Abah, tadi saya pergi ke sana berziarah mendoakan. Tiada henti santrinya, alumni ngadoakeun sambil membaca ayat-ayat suci Karena apa? Kebaikan. Abah mangeus puguh, urang macan puguh aja. Mata kayeuna kudu puguh. Engke macan puguh. Paham? Apabila ibu meninggal, apa yang dibawa? Amal sok. Nah, makanya berbuat kebaikan tidak boleh ditunda, bersegera dalam menggapai ridho Allah. Taina teh ye hampura kerboga kekayaan peruntukan untuk kepentingan umat. Selenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya. Kolot bahla matani tepati lega tapi hirupna teh walagri sugih mukti tur islami. Tina hasil tani teh nyeun bale, tina hasil tani teh nyeun masjid, nyeun madrasah, berkah sehingga diberikan anugerah yang sangat luar biasa. Bapakna teh tukang tani, anak apal Imriti, anak apal Kailani.
juara musabaqah qiraatil kutub, juara lomba baca kitab kuning, juara musabaqah fahmil Quran, juara musabaqah syarhil Quran, juara musabaqah tilawatil Quran. Berkah. Kenapa? Banyak kebaikan. Contoh kolot baheula ieu. Hareupeun imah teh kibeling jeung daun wera. Orang tua kita peduli kepada lingkungan. Menanam menurut saya ibadah, merusak adalah musibah. Iraha baheula banjir, teu banjir. Begitu datang hujan, cai teh ye kana daun, tina daun kana ranting, tina ranting kana batang, tina batang kana akar, iraha banjir. Karena semua orang menanam. Hareupeun imah teh lain bohong kibeling jeung daun wera, simbol loba nu eling jeung loba nu era. Bener teu? Bener teu? Tapi ayeuna lain pepelakan tembok. Ketika turun hujan tidak ada resapan, banjir. Bener teu? Kolot baheula mah hareupeun imah teh aya kulah, balong jeung empang. Lain bohong lain beza. Tetangga jeung masyarakat kacai kadinya kamangpaatkeun boga sumur oge. Lihat Utsman bin Affan. Utsman bin Affan itu mewakafkan sumur baik di Madinah maupun di Mekah, sampai sekarang air jam-jamnya diminum oleh orang-orang yang melaksanakan ibadah haji dan umroh, tidak putus amalnya. Kalau baheula makan sok boga kulah, boga empang, boga balong, kacarai ngisikan kukumah nyeuseuf kamangpaatkeun, tapi tingali ayeuna diarurumpan ku anak-anak dijieun kontrakan. Anak namangan kana duit wae. Wah, amalna dengan uang we, diperhatikan teh uang. Betul? Betul tidak? Makanya ibu sekali lagi, berbuat kebaikan sekarang. Maot mah amal dibawa. Tak emas dibake, dibawa moal. Emas kusaha? Ahli waris. Ahli waris itu anak ya. Ahli waris itu suami. Leheung biheung mun salakina soleh. Pakai kawin deui. Kawin teh jeung babaturanana anu di grup WA. Pertemanan yang menyakitkan. Ibu kana neraka teh boga amal akhirna di WO. Salaki kawin deui jeung babaturan anu di grup WA. Mas kawin dibikeun ka si eta. Nyeri mending kene jual ti ayeuna. Jualan ngabejaan jualan. Bikin pesantren, bikin majelis, bikin balai, maut ngalir moal. Arek dijual. Oh, keun bae bakal maut kege Hei bapak-bapak, apa yang harus kita sombongkan? Hati-hati nih. Jangankan untuk masuk surga, bauna surga ge moal dibikeun. Makanya wangi semerbak aroma surga bisa kaangse ku perjalanan 500 tahun. Ada yang berpendapat 70 tahun. Tapi sayang moal kaangse ku jalma hiji anu sombong. Masuk aya di urang ge nya anu sombong ku mobil. Boga mobil teh untuk kemaslahatan kemanfaatan umat. Budak teh reka rangkas ngarilu buru jeung bapak sakalian ka kantor jadi manfaat boga mobil teh keur masyarakat. Mau dihideungan kaca film lagi meh teu ngarilu. Aya budak rek sakola ge burukeun. Menang umah kalotor bagelok. Begitu sih punya harta. Orang lain mohon maaf sahabat-sahabat, tatkala kelompok muhajirin yang berangkat dari Mekah menuju Yathrib dulu, sekarang Madinatul Munawwarah, disumbangkan kepada pendatang untanya, disumbangkan tanahnya kepada pendatang untuk kemaslahatan bersama. Tuh batur mah boga kakayaan teh keur ibadah, boga mobil ge kitu. Jumolong tong hari lu belok. Aya teh dihideungan kaca film nangke. Naon maksudnya kaca film dihideungan naon maksudna teh teh? Meh teu katingali meureunnya urang ge nyaho lah. Pasok aya lalaki nu kieu eceun nya. Ari keur balangsak jeung pamajikan teh bareng, ondang-ondangnya bareng-bareng, naik motor waktu miskin, kebidan bareng, ondangan bareng, keurna motor mah bener teu?
gablek mobil olangan pemajikan teh numpake sakali we bangsa neken dak kungsi nganyuk merenang sebal lalaki gitu teh ada sok aya wae teh ceuk teh aya ceuk ya teh salaki ece teh. Coba kalau kita punya mobil wafat meninggal mati dipakai nggak mobil? Demi Allah, Allahi billahi tallahi saya pakai huruf qasam. Kendaraan yang kita pakai terakhir apa? Keranda. Namun cek bahasa Banten pasar. Can ngadengin hubung harmawat kana Pajero. Komo kana pios jarang. Angor we pasaran. Tak boga mobil teh keur kepentingan umat, lain olangan. Ayahnya jelema nu kana Pajero maut. Kana pios. Jujur, meninggal oleh siapa mobil? Ahli waris ya? Ahli waris itu anaknya ya? Istrinya ya? Pamajikan teh kawin. Kawin teh jeung babaturanana anu fungsi CLBK. Nyeri hate sia ih. Jual ka mobil teh nyeun bale. Oh, daripada dikawin kayak si eta dibawa mobil lain geuleuh aing. Nyeri hate aing euy. Mending kene jualnya nyeun bale bener tuh. Maot ge ngocor. Arek dijual. Kadang-kadang panjelma teh aya nu sombong ku sawah, ku kebon. Maot mah moal dibawa. Kuburan sabaraha meter? 2 meter? Can ngadengin lubung har. Ieu mah makamna 1 hektar. Jigana mayit rek futsal tah. Ribo ka tanah teh wakafkeun keur ka masjid, wakafkeun keur pesantren, wakafkeun keur majelis, bener teu? Walaupun kita wafat mengalir, satungtung eta tempat dipakai ibadah bener. Ieu mah boro-boro wakaf kalau karek digugat nu aya ge. Bapak ayeuna teh keur usum teh nu ngagugat teh. Seuri bangun heueuh. Anda ingin tahu wakaf? Wakaf itu kan wakaf lazim mutlak berhenti, tidak boleh disambung. Artinya wakaf itu udah berhenti, udah sok digugat-gugat. Betul. Alus mah tamahan ku ahli waris teh. Kalau kok digugat, ta eta budak nu teu soleh teh kitu. Moal barokah moal gitu. Kena meh kadengieun ceuk. Bu, Ibu, lihat Utsman bin Affan. Wanita-wanita soleha, lihat Siti Khadijah radhiyallahu an. Dia kaya loh tapi tidak sombong. Urang mah karek boga gelang. Kita tadi ya Allah kan pikieuan hareudang cenah. Ditingali teh segede nyere. Biasa we atuh. Da kesempurnaan hidup mah bukan di logam mulia, adanya di akhlak yang mulia. Punya harta itu bukan untuk sombong, punya harta itu untuk menol. Paham? Buka HP diutek-utek. Alus, ai pulsa menta. Hadirin yang berbahagia, ibu-ibu, wanita salehah pertama Siti kaya tidak sombong. 2 Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha, istrinya Ali bin Abi Thalib karamallahu wajha. Subhanallah, masyaallah, tabarakallah. Fatimah itu apabila diperintah taat, wa ida amarta ha'ata'at. Wanita salehah diperintah teh kudu taat. La ta'ata fi maksiatin, tidak boleh taat kepada suami dalam hal maksiat. Cek salah kita usaha rada hese ya wayahna we atuh maneh jadi jablay online. Anu teh keur usum online. Tong daek ina usum juga. Bu. Ibu. Lamun diparentah ku salah kita kudu naon? Tolong. Wanita soleha, hei, dengar, suami tidak ada, jaga kehormatan. Teu meunang ngasupkeun lalaki nu lain mahram.
terlebih-lebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram hukumnya. Paham? Wanita yang melaksanakan ibadah umroh, wanita yang akan melaksanakan ibadah haji itu harus ada pendamping, Kang Din. Paham? Saum sunat perempuan harus izin puasa sunat, kemudian punya anyuk kudu bebeja, yo delekeun. Puasa sunat ge wawartos, kemudian punya masalah ki usaha dirinya nginyeung ka Bang Emok. Du apa teh Allah, pasipa bangku liling, apapun namanya, transaksi ribawi haram hukumnya. Moal barokah nyuman kanu kitu teh tah. Di dieu naon disebutna di dieu? Bang keliling. Ya pokoknya namanya apalah, bang keliling, bang emok, bang lu apa. Kosipa transaksi ribawi hukumnya haram. Kolot baheula ge tara unyam inyem nu kararitu. Puasa sunat wawartos kacaroge kemudian unya perempuan. Ibu mun salaki usaha ibu soli, salaki bekerja ibu berdoa, itu yang utama. Ya masalaki eueuh momotoran naik RX laki eueuh teh budak didik ayo cicing salaki eueuh teh lain momotoran lain seuring istighfar ya. Loba-loba mah kitu teh salaki eueuh teh momotoran ngarariung arudunan nyariun sebelah. Jadi kalau suami bekerja ibu berdoa, saki usaha ibu usol, jaga kehor, tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram, terlebih-lebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami. Bu, Bapak dan Ibu, tolong didengar. Bijak, cerdas dalam mempergunakan media sosial. Tolong didengar. Bijak, cerdas dina ngagunakeun media sosial. Awas ya, aya penelitian. Ada beberapa faktor penyebab terjadi perceraian. Salah satunya kurang keharmonisan. Ada yang berpendapat karena faktor ekonomi. Tapi aya di nu anyar, tingginya angka perceraian sekarang akibat pertemanan di media sosial. Tah, lain bohong eta. Eta teh akibat pertemanan teh di media sosial. Tidak pantas seorang muslimah berkata kepada laki-laki yang bukan mahram, sedang apa? Di mana? Lagi ngapain? Sudah makan belum? Tret. Lain sareng bisa sok. Kata-kata itu sebaiknya disampaikan kepada keluarga, kepada suami, kepada anak, bukan kepada laki-laki yang bukan. Tongsok, ya tongsok riweuh. Allah Maha Tahu apa yang nampak dan yang tersembunyi, sekalipun pakai password, sekalipun dikunci, sekalipun pakai apa kata sandi, sesungguhnya Allah Maha Tahu. Ayat anu sok make pola-pola kitu tah. Tetap Allah Maha Tahu. Demi Allah. Teu pantas gitu. Sedang apa? Di mana? Lagi ngapain? Sudah makan belum? Amit-amit. Ai salaki pamajikan di antep. Ayeuna teh keur usum teh tanu karari itu teh. Bu, Ibu, Bapak, fokus kepada keluarga, lupakan masa lalu. Betul tidak? Berusum ayeuna teh karari itu teh. Bebeja ka salaki, mamah marek sare capek. Ditinggali teh ka kamar, ongkos sare tapi simut hurung. Tah ayeuna teh keur usum simut hurung ayeuna teh. Ongkos sare tapi simut teh harurung. Ya teh kieu wae hirup teh. Kita sudah diingati dengan 6 ong. Sabaraha ong? Genep ong. Kuis geus teh moal. Bener teu?
Puis geus temong kan panon geus baong kuntung geus ompong pipi geus kemong lempang geus doyong urang sakedeuli ngajolopong tapi anger didinya hirup bedegong kita kieu wae geus boga anak era atuh ih kata-kata itu teh fokus atuh fokus kahayang abdi ieu mah ari salaki gering teh urus lain dipoto salaki gering teh dipoto cekrek share ka babaturanana atuh nyahuun di dunia maya salaki namun taber Allahu akbar ari salaki gering teh urus foto kena kiai kena yang dibahas ya bahaya medsos benar tuh manfaatna aya madaratna loba sabab lain bohong lain beja lain cenah keur ditaliti akibat terjadinya perceraian itu awalnya dari pertemanan di media iya ayeuna teh fokus urus budak cokolot baheula kenapa anaknya banyak tapi sehat sarjana agama nu kahiji nu kadua sarjana pendidikan nu katilu wah guru teh jadi kiai teh anaknya 7 8 9 orang tua kita ngurusnya hebat hayang lauk baheula mabah tinggal ngiuk bener teu hayang tinggal mencit nog tinggal copot dina sayangna hayang lampenas sok tinggal ngalah hareupeun imah apa teh hidup jadi budakna teh sarehat ayeuna mah gara raya geus ada ngarupana budak teh kaurus yeuh ari beres salat subuh beres membaca Al-Qur'an beres maca salawat nariyah munziah ibrahimiyah salawat sifa perhatikan komposisi gizi anak baheula mah nek sakola sang goreng make nog make koneng sehat khusus budak sare sia mah HP budak sare teh mana cocolok urus budak budak sare teh lain sagala rupa diperhatikeun keur salaki mana cocolok aing da meuni hayang nyolok kayaknya dah budak sare teh kalakaannya teh ya Allah lain kiai hampura ieu dibahas naon sababna jadi budakna salakina teu kaurus ya aya we nu karar itu boga duit teh nabung lain hayo pake meuli wae kuota paham perhatikan gizi anak besok itu pagi-pagi musalaki rek ka kantor siapkeun tah papan nama korpri siapkeun olangan ayo we ngorek HP putar laki teh kaurus budak teh kapalire anda wajah ngomong mah teuing da paham ibu suami tidak ada jaga kon lanjut halo doyenya yang ketiga wanita solehah apabila diberi bersyukur urang mah sakieu getos alhamdulillah bersyukur subur tidak bersyukur kufur bu ibu orang lain mah mohon maaf mohon izin di negara-negara lain Kang Haji hampura ya sekarang ada cuaca ekstrim seperti di Amerika barit dingin di New Zealand panas Skotlandia panas di negara-negara lain terjadi perang saudara banjir bandang urang mah malam ahad bari halodong alhamdulillah kalau urusan harta tolong pandang yang bawah jangan memandang ke yang atas lo ieu maka salaki buat baeur bang kena laki rapi lara bagja pahit teueur rumah tangga geus lila cenah asa teu bagja malarat bae urang teh hirup teh kan sayang asuh cenah aya kamajuan ibu hayang maju teu ngilu kana truk isukan teh kali yung maju olangan itu udah salaki ge lain teh hayang suami itu mohon maaf suami ibu itu tidak sekaya seperti Nabi Sulaiman
Suami ibu mohon maaf tidak segagah seperti Nabi Musa. Suami ibu tidak sekasep seperti Nabi Yusuf. Suami ibu mohon maaf mohon izin tidak sesabar seperti Nabi Ayub. Suami ibu mah laki-laki akhir zaman. Anu pagawean dengan udut. Eta masa laki aja eta. Ya kesal boga salaki. Bicara mulah udut moloto. Boga duit lain nabung kalah Kang ngusep. Aya ceu. Eta teh minantu ceu. Ya pokoknya mah kita bersyukur. Alhamdulillah wa syukrulillah, bersyukur padamu. Ini malamnya. Itu ada huruf qasam. Santri wau qasam huruf qasam 3 kan? Wau ba ta. Apabila tiba malam, Allah ingatkan kita, walaili, demi waktu. Betul. Gantina beurang jeung peuting, sore jeung petang. Eta teh tanda-tanda keagungan kebesaran Allah bagi orang yang berpikir. Betul. Walaili, demi waktu malam. Apabila tiba malam, tolong amalkan sholat awal di masjid. Oh siap. Anu keur bapak-bapak. Ya makanya saya kasih tahu nih. Apabila tiba malam, tolong, bersegera laksanakan sholat awal di amalan yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya. 1, sholat berjamaah awal waktu di masjid. Yang kedua, menafkahkan hartana di jalan Allah. Boga duit teh bikeun ka pamajikan, nabung beli emas. Sakalian urang aya pangabutuh tinggal ngajual. Boga babatian, boga laladangan nyawer. 100.000, 50.000, pamajikan 2.000. Sebal dah kalau laki gitu teh. Balik nyawer hayang dahar olangan. Penta duit, nah kopea cepet jang salingkuh. Bu, ibu, walaili, demi waktu malam. Nah, tolong saya akan bahas tentang fadilah keutamaan sholat berjamaah. Barang siapa yang melaksanakan sholat awal di 1, nih keberkahan akan datang. Bagi mereka yang tidak bersama sholatnya, yarfa'ullah barakata min kasbihim. Dalam kitab Durrah, dalam kitab Riyadhus Shalihin, dalam kitab Kifayatul Akhyar, Imam Taqiyuddin Abi Bakrin bin Muhammad menjelaskan, mual barokah hartana kan utara daek sholat berjamaah tadarengikeun. Paingannya kalau baheula mah tadi telega dagang ditanggung, dagangna teh ditanggung, ngangkleung kalau lemur-lemurnya. Tapi kan budak jadi bidan, budak jadi guru, ada yang jadi perwira, bintara tamtama. Kenapa? Da atuh salatna berjamaah. Mata ku Allah teh dibarokah. Ieu mah pangala gede ge kieu jeung kieu we, tungtungna. Tina tukir, tina remote, tina sertifikasi. Sudah cai dina daun tales. Ulah urutna. Karek tanggal salapan geus ulang puleng. Hampuranya nu ulang-ulang. Nangkep tuur we. Bang aya nu bingung. Geus hampuranya. Orang tua dulu kita mah mohon maaf petani pedagang sederhana tapi berkah. Ada yang jadi dokter loh anaknya, ada yang jadi bidan, guru. Da batur mah hampura ngajaga ngaraksa kanu 5 waktu. Allah akan menjaga kita. Mari kita buktikan. Salat maghrib Bu, Ibu, perbedaan ibadah dalam kitab Fadhail Amal karena 2 waktu. 1, ibadah bernilai, ibadah bertambah karena faktor waktu. Nah, cenah bedanya ganjaran kusabab waktu beda. Sekarang ibu sedekah bulan ini
Ibu sedekah di bulan Ramadan. Ageng mana? Anu ngabedakeun naon? Waktu antara Sya'ban, Rajab dan waktunya beda. Ibu melaksanakan sholat sunnah di bulan suci Ramadan, banyak ganjaranna ageng. Mama Anwar beda jeung ibadah di bulan Syawal. Paham tuh? Waktu kan? Nah, nu kadua ibadah beda teh ku sabab tempat. Ku sabab ayeuna jalmi salat sorangan di imah fi baitihi munfaridan. Salat sorangan di imah sabaraha ganjaranna? 1, apabila benar rukun wajib dan sunnah. Tapi kalau kita bersamaan itu 27 yang populer. Itu dalam tafsir fi dilalil Quran Kang Nduk ada yang berpendapat 50. Nah, ilmu teh luas kudu daek taklim. Nah, haceuna make 50 urang bahas. Suatu hari Rasul sholat bersama pengembala, tukang ngangon, cek bahasa urang mah nya, Pak. Tukang ngangon. Saur Rasul luar biasa anjeun padilahna ageng pisan, dugikeun ka 50 derajat. Nah, haceuna kami dibere 50 derajat. Cacakan ngangon, cacakan sumur jeung caina jauh, masih keneh daek sholat berjamaah. Oh, keur anu raripuh mah ka Anwar 50. Nah, dah cacakan ripuh ge hebat ngajaga waktu nu berjamaah. Paham teu? Tuh. Teman teh kuli macul, kuli tangu, kuli macul, kuli tanu, tukang tani yang memang aduh luar biasa kan perjuangannya, betul tidak? Subhanallah ya Karim, Allah berikan anugerah luar biasa. Nyari model nu kieu mah da gawena ge naeken wes. Ya atuh naseta mah. Balik mobil, kirit mobil, yang sedang lelah 27 hatinya. Atau terlalu kalau tidak berzakat, da gawena ge. Nu kieu tak ieu mah rada cicing, ya sarua ge cicing. Ternyata tuh 27 sedang namanya. Masa sih di rumah berjamaah dong 20 kalau di masjid ini. Tapi kalau bapak sholatnya di Masjidil Aqsa 500 Kang Dunya. Ya kan di Masjidil Aqsa itu 500. Naon nu ngabedakeun? Tempat. Tapi kalau di Masjid Nabawi 1000, di Masjidil Haram 100.000 kali lipat. Makanya nu beunghar di lemur ieu can ilit umroh rugi. Nu beunghar di lemur ieu can ilit ngalaksanakeun ibadah haji rugi. Kenapa? Tidak bisa terkejar ibadah di sini dan di sana. Bersegera, yeuh nu beunghar. Gadean geus mah hayo. Rusokna teh kana gadean mulian muning hayo. Buru berangkat. Kebo we hayo. Maot mah ditumpahkan mah. Paham tidak? Tolong berjalan. Nah, dari rumah kita berjalan ke masjid dalam keadaan berwudu. Orang teh angkat ke masjid. Kaki kanan rahmat, kaki kiri maghfirah. Lantas kita sholat sunnah, baik itu tahiyatul masjid. Barang siapa yang melaksanakan sholat sunnah 2 rakaat lebih baik daripada dunia dan isinya. Ayah emas, ayah intan, ayah berlian itu kalah dengan keutamaan sholat berjamaah. Ya rek eleh ku parid hirup teh. Ieu parid geus init. Ya, ieu calalanggeun sia teh pane teh kumaha ieu teh. Parid mah geus init ka masjid bener teh. Aduh, ieu lanjut ka sarura sareuri bae. Solawatannya benar tuh tong kaurang atuh ka itu kurang mah naik balik suka. Masya Allah ya kali Bu. Jadi sholat sunnah 2 rakaat di masjid itu kan tadi lebih baik daripada dunia dan seluruh. Ayat emas, ayat intan, ayat berlian kalah dengan keutamaan fadilah sholat berjamaah. Zaman Nabi ada orang yang tidak melihat, ningali ya Kiai nggak melihat.
tapi dia mendengar kumandang. Kata Nabi, tetap kamu harus berjamaah. Tuh, anu tadi ngali ge kudu berjamaah. Ieu nu beuntak. Gusti, kesal da goblok salaki teh kesal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cepa majikan adan, heuh lain koma. Pan kahayang teh ka masjid bener teh. Ieu mah lain uduh. Mau adan teh uduh. Timpa we kopi cap kupu-kupu. Jadi, hei bapak-bapak, burukeun ka masjid. Hehehe, dengarkan nih. Dengarkan nih tausiah saya. Buru asup ka masjid. Memeh diasupkeun ka masjid. Buru asup ka masjid. Memeh diasupkeun ka paham teu? Engke geus naon sia teh diasupkeun gitu. Buru ayeuna ka masjid. Engke mah diasup. Buru ayeuna salat tukangeun engke mah disalatkeun hareupeun imam. Eta rek iraha ka masjid teh atuh. Ya Allah, ai keur hirup tara ka masjid. Ari geus maot ka masjid panghareupna. Tapi da karpet ge nyahoeun. Begitu datang main amang ka mana wae. Jadi si eta mah ka masjid teh sakali we puguhan maot. Buru-buru ka masjid, memeh diasupkeun. Buru-buru ayeuna salat di belakang engke mah hareupeun yang kieu wae teh. Coba alasan parit maca sholawat, orang tidak melihat berjamaah. Ieu cager. Ih, coba alasan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapak ka masjid atuh asam urat. Banyak asam urat kenal adan. Tuh ngarasa kuat. Asam urat. Masjid asam urat. Hari janjian yang si eta lupa. Geuleuh aing da. Aya da aya teh aya. Hari ka masjid asam urat. Ai dina WA di antosan lupa. Aya ceuk. Eta teh salaki euceuk. Kita sujud darah rendah. Lieur. Lah itu hayang ka masjid. Imamna sok lila. Jadi lieur abah teh lieur. Ari sujud darah rendah. Ari main ludo opatan teu darah rendah. Tara rungkul. Ya rek kieu wae hirup teh. Berjamaah dong. Biar betul tidak? Betul. Tadi Kang Do jadi imam maghrib, tilawahnya, tajwidnya, fasohah, sifatul huruf makroj, najmah enak ya, dia kan kori alhamdulillah. Kenahun, cai berjamaah sholat imam coba keluar nyata tuh. Bu, Ibu, Bapak, tolong perhatikan, luruskan, rapat, karena itu bagian dari kesempurnaan sholat bersama. Udah lempeng, santri, bahu bertemu bahu, kaki bertemu kaki, rapatkan, lurus, gitu. Eta bagian kesempurnaan sholat berjamaah. Sampai zaman Khulafaur Rasyidin, zaman sahabat Rasul, ada yang petugas khusus untuk meluruskan saf. Gitu teh. Jadi ayah sahabat Rasul, tugasnya kalau ngalempeng-lempeng dina sholat bersama. Kaulin kudu kitu, ayah hiji santri anu tugasna kang ngalempeng-lempengkeun. Memang itu bagian dari kesempurnaan salat berjamaah. Tuh tingali cenah pahalana meuni hebat, babacaanna bagus, tingali tusapna lurus, tingali rapet, semakin banyak fadilah. Alhamdulillah. Beres salat maghrib. Waqtadiru sholati ba'da sholat. Menunggu sholat setelah sholat. Naon hartina ari geus beres salat maghrib teh tong balik baca sholawat itik nawaitu an ataki fi hadal masjid sunatan lillahi ta baca dalam kitab barang siapa yang beritikaf dari maghrib ke isya ataupun di waktu-waktu yang lain dia beritikaf malaikat ngadoakeun ya Allah
hampura ya dosa jalmi angkat derajatna manya teu kabita Bapak ieu yang mengangkat derajat kita adalah Allah, yang mendoakannya malaikat yang selalu taat kepada Allah. Nu ngadoakeun sa malaikat manya teu kabita bener teu hampura ya Allah dosana angkat derajat kamuliaanana. Makanya orang-orang yang menunggu sholat setelah sholat selalu diangkat derajat kemuliaan oleh Allah. Teu manehna ku anak Aida juara musabaqah Hifdzil Quran yang kemarin di RCTI, bapaknya guru honor, ibunya ibu rumah tangga. Padilah keutamaan punya anak yang soleh dan soleha, umroh, batur mah tuh gitu. Kenapa kok anaknya soleh? Kenapa anaknya soleha? Bapak anak sudah soleh. Di maghrib dikasih Kaisa teh itikaf, ya mah lain itikaf ada koan Isa teh timpak ku kopi. Jujurlah padaku sabaraha urang di lemur ieu anu teu euih ti magrib dugikeun ka Isa ya nggak pulang dari magrib ke sok ka Anwar, Mama Anwar. Kalau kita lihat di Haram, di Masjidil Haram atau di Masjid Nabawi, asar kan berangkat ya, pulang-pulang Isya bahagia. Nggak ada orang ripuh beres umroh, ada yang balangsak beres melaksanakan ibadah haji, kagak. Tolong dicatat, berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Luangkan waktu atau untuk ibadah, insya Allah rezeki akan berkah. Terkurang ku anak dulu almarhum katanya guru honor ya, dengan kan gaduh sanawiyah cenah baheula geuningan guru ngaos gitunya tuh tinggal di budakna aya nu jadi kepala KUA, budakna anu pembimbing, budakna jeung pangkaangkat derajat teh tuh geunah cara anak eceu ngariweukeun we nanyakeun balangko we ngapa angin teh mana balangko sing narek dijual ku anak eceu tah imah teh pangbibikeun ceuah tong balik atuh ieu rek naon balik coba dia cek urang mah gaji boga mobil boga rek naon baliknya cocok teh nu beunghar teh euy dan segala gaduh cocok teh taina nu balangsak rek naon balik ka beunghar naon coba rek nanya rek naon balik ka beunghar naon rek naon balik ka beunghar naon nya eta udah dimaksud gitu cuman nyata atuh nyata atuh samurat Bu ibu ke masjid seberapa kilo rata-rata ke masjid seberapa kilo sabar jam ke masjid kenapa tidak kuat pergi ke masjid kunaonnya kuat ke masjid itu segitu deket tapi ai gaplek kararuat ari musel kuat ai jogging kuat model ece di bawah pengajian ngaleur hujan di bawah senama nagen aya teu pantes awewe geus kolot make legi pocok-pocok geus kolot selawat Bu Ibu mengbal awewe kamu can garing can asak salaki diantep budak-budak bola we ayo cenah meh kadengeun paham suami suruh berzah kalau besok subuh tidak berzah catat ya lamun jamaah anu subuhna teu berjamaah termasuk kelompok orang munafik. Jadi jelema munafik teh isya dan subuh tidak berjamaah. Masya Allah ya karim. Nah, barang siapa yang melaksanakan isya berjamaah itu ibarat melaksanakan sholat malam seperti itu. Siapa yang subuhnya berjamaah, isyanya berjamaah, ibarat melaksanakan sholat malam sepanjang malam. Bagi yang belum ilmu, berjamaah kepelakan alhamdulillah.
Tadi bapak-bapak tuh ya Pak, kiamatnya sudah dekat ya. Azab teh geus dina aya geus deukeut geuningan tingali-tingali teh dina filmnya. Bencana, musibah, angin, badai. Masa tidak berubah sih hidup? Nek isaha ieu ka masih gitu rek iraha. Engke wae geus maot. Engke nya di hareup teh engke Pak Imaran. Ya Allah. Buru-buru ngaji, memeh di pangaji, paham teu? Buru ngaji, ayo we update wae status. Terakhir, sekarang untuk yang lainnya, hadirin yang berbahagia. Lu tadi teh naon teh anu sombong. Yang kedua, wanita yang meminta cerai kepada suami tanpa alasan yang jelas. Tepugu-pugu hayang ragrag talaki nu jadi salaki, pas ditanya naon atuh alasan anak? Tepugu, jangankan untuk masuk surga, baunya surga pun tidak akan diberikan. Otak ulah tepugu atuh biasa we biasa. Sanajan sagala boga ge nya rek naon atuh ari teu setia mah. Sanajan ayeuna tiung joya mau kena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Avanza, duit loba, sawah lega, anggere pakai kasiksa, sarege teu tibra nyagena kasurgusan, ada anggar gitu mirasa nyagi jeung lauk nila caina aqua gelasna pisensa sabab ngadenge beja salaki kagoda ku budak SMA teu bahagia sanajan sederhananya dah hajing peda boga salaki setia mah bahagia we nya. Sekali lagi tolong suami hadirin yang berbahagia. Bu, Ibu, Bu, saya akan sampaikan materi yang lain. Tadi di maghrib dugikeun KI, walaili balik deh demi waktu malam. Tos malam besok aya rembulan, betul tidak? Wal qamari demi rembulan. Eta teh tanda-tanda keagungan, kebesaran. Rembulan lewat, datang waktu fajar, wal fajri demi waktu fajar. Fajar berlalu, datang matahari wasamsi demi mata. Panon poe sudah mulai tinggi, wadduha demi waktu duha sudah berlalu, datang waktu asar, wal asri demi waktu. Semua orang dalam keadaan rugi kecuali orang yang beramal soleh. Amal soleh apa yang telah ibu bapak hari ini lakukan? Naon ye? Poe ieu teh geus nyeun naon atuh kaalusan teh. Atuh urang teh alus-alus ka salaki, alus-alus ka anak atuh urang teh. Memeh ka batur teh muhasabah ye muhasabah ye. 2018 sudah berlalu, sekarang 2019 teh ye geus bulan Februari. Waktu cepat berlalu. Naon kebaikan yang telah ibu manfaatkan baik-baik ke anak atuh. Akrimu auladaku, muliakan anakmu. Mau budak di Ciwitan geramani. Mah jajan wae sih. Gareuneuh budak. Pain tual toel sete eling. Budak di geramani. Jajan wae. Gareuneuh budak. Ai budakna teh gering rek mam jeung abon. Hoyong sop. Alisnya ku mama. Anak mau ngomong wah cabun yiut. Istighfar ibu ya Allah. Bu, ibu, besok Ahad ya? Malam Ahad kan? Kang Do, Kang Din tutup aktivitas hari ini dengan kebaikan. Tadi pagi kita sudah beraktivitas kan? Ada yang bekerja, bertani, berdagang, melayani suami. Ya, pungkas tak penting ayeuna teh pungkas sayang. Apa? Berwudulah sebelum tidur. Alwudu qabla naum.
berwudulah sebelum tidur karena Rasul memberikan contoh memeh kulem teh abdas heula. Jadi urang teh kehidupan teh diakhiri dengan kebaikan, tidur dalam keadaan berwudu. Asal wudu deui. Naik saret teh lain wudu. Ieu teh ieu rek kieu wae hirup teh. Mana tuh kebaikanana mana? Ya Allah, ya Karim. Tatkala dibacakan ayat-ayat suci hikmat dong, simak dong, dengarkan. Udud dimakan ngaji korige tadi. Allah. Ibu jujur, jadi aktivitas tadi pagi kan kita melayani suami, melayani anak. Pas nanti mau tidur teh insya Allah kalau kita wafat nanti wafat dalam keadaan syahid. Walaupun kita jeung salaki urang paantel kulit, tapi hikmahnya kita dalam keadaan suci karena sudah berwudu dulu. Bu, Ibu, sebelum bersenggama apa yang harus dilakukan? Berwudu. Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nikah dengan Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, berwudu dulu. Walaupun mau bersenggama antal kulit, tapi dia dalam keadaan bersuci, dianugerahkan oleh Allah anaknya Saleh Hasan dan Husain. Jangan ditolak kalau mau dipinjam. Jangan ditolak. Jangan. Kita akan mendapatkan berbagai kebaikan, baik dalam keadaan berwudu, baik memijit Tapi lamun dipencet ku pamajikan, tara angeus. Bener na ke tara, ngatak lama kajian ngulikeun we. Bener tara angeus teh. Cicing we cicing geus. Berwudu ya. Kosok. Wah, naik sarete pelembab. Masker malam. Halis bea kahe bos ku open. Wardah aya. Mustika Ratu. Garnier. Olay aya. Pon aya teu pon. Nu beureum 3 genep nu paning 28. Anu murah mah di Haji Deden. Berwudu dong. Santri baca dalam kitab taklim, ilmu itu bersih, tidak akan datang ke yang kotor. Lamun nek sorogan, lamun nek tasrifan, nek ngalogat, nek nera, berwudu biar ilmunya menyentuh ke kolbu. Kata ibu-ibu pengajian, ibu-ibu di sini hari apa? Di pondok ini pengajiannya hari apa ibu-ibu? Ayakin atuh pengajian ibu-ibu. Tuh kami mah hayang cenah. Kumaha teh. Di ari di abah mah masih kan nya. Kumaha ieu sakitu badak ieu ya Allah. Nya urang mah hoyongnya. Lain urang tah ngomong teh jamaah tah. Pokoknya mah kalau pengajian ke Bangkalokai di mana tuh teh? Babakan. Hari Ahad ya. Besok ya. Berwudu dulu. Kenapa? Biar ilmunya menyentuh ke kolbu. Nah, jenanya beres ngaji ginian kitu deui. Da eta ibu mah kitu memeh ngaji teh udah bedak segala lupa. Abdas teu. Makanya ketika orang dalam keadaan berwudu, nerapkan ilmu teh nya. Balik ngaji teh. Assalamualaikum la tadkhulu qabla salam tong wakalebet ka bumi samemeh maca salam baiti jannati rumahku surgaku rumah yang dibacakan salam jangan kau jadikan rumah sebagai tempat hiburan jangan kau jadikan rumah yang sepi dari pembacaan ayat-ayat suci jadikanlah rumahku surgaku baca salam pasti gitu aing berwudu mah nu teu abdas mah balik ngaji pantau bunglong salah nanti dibalik ngaji jadi adat-adat ya tai kotok balik ngaji teh kana kanyalakeun hayam da mata kita gitu ya pantau kumlo
jero. Duit Amir. Balik gaji teh baca sal. Anak mendengar nggak? Anak melihat nggak? Anak menyaksikan? Tuh, mari kita didik anak dengan keteladanan. Tuh kudu loba omong ka budak mah. Tuh mamah ge baca salah, masa kita tidak? Gitu. Tuh bapak ge berjamaah, masa enggak? Ya maka budak ngaji. Bapak nonton TV. Model indungna make tiung. Indungna henteu. Kan aya awewe nu make tiung teh mun aya pangajian hungkul. Beres ngaji di laang. Hareup. Ararat. Bayeung. Abdi mah apal nu make jeung Nutara. Nutara haig make nyengsol. Nu Nutara make tiung mah nyeng. Tuh tinggal diomekeun. Atuh kanyahoan. Atuh cek urang mah engke bae nya. Bu, Ibu, ieu kadadang ngaji lila ieu. Sageuna da imam mahabah ka gurunya. Bu, tolong ya berwudu ya. Mau tidur apa? Mau tolab? Berwudu dulu, jadi sampailah ke kolbu diamalkan dalam kehidupan sehari. Jadi tolong anak itu dipandang penuh dengan kasih. Undang-Undang Lalu Lintas nomor 22 tahun 2008 murang kali ulah waka dipanggalikeun motor. Kalau belum usia 17 tahun atau sudah memiliki surat izin mengemudi. Lamunnya anak pasantrenkeun. Coba dilemut di rumah santren balik sekolah ke sekolah ieu sabaraha urang ayo nanya. Dan di dia jurumiyah, di ditu jurumiyah, di dia patul muin, di ditu patul muin. Mending mangpaatkeun pesantren balai jeung sakola nu aya. Mangpaatkeun sakali urang boga milik boga rezeki mah tinggal ka dieu, udah kering kan tinggal ngalongok aya ku deukeut mah. Ieu mah ari nu jauh di Jogja nu angang di teang marah santren di dieu. Masyarakat sekitar kok mengabaikan. Sakolakeun ka budak teh. Karuba dari mana-mana ge nu penting mama santren. Sakola ulah bakal dipanggaleukeun motor. Teu nyaah ka budak. Obat cilaka, pergaulan bebas, narkoba, geng motor. Akibat ibu bapak tidak tegas ke anak. Jangan dulu diberikan, belum waktunya. Geus dewasa heg pangmelikeun helikopter. Beak kenteng tatangna kali. Sok. Ka Anwar, sok. Kandu. Dulu sama orang tuanya nggak pernah dibeliin motor. Saya sama almarhum kuliah S1, S2, santren, Tasik, Sukabumi, Bandung lama. Belum. Tuh, dipanggelikeun motor. Ai kolot tahu nama dia eueuh. Ai kolot budak kayu nama dia aya. Hayang laptop panggelikeun. Hayang motor dipanggelikeun. Kita mah santren boga. Karek mah santren saminggu balik jeung lamarina. Beda ikut kana motor. Nyangkana palain kitu kudu tegas. Emang budak dipangmelikeun HP can waktuna, dipangmelikeun PS, waktuna ngaji, nonton PS, main PS, diisuk mikakeun ka sore, game online, beak, beuli dipake meuli kuota. Dipenta udunan di bale teu mere. PS dibere 2000 daripada ceurik, bere ceurik. Dipenta ngaji, menyayang ngaji mayar. Mayar mah henteu PS main bae. Kuota seminggu sekali, sebulan sekali meulian. Ulah kitu atuh, sayang ke anak tolong pendidikan akhlak etika budi pekertinya diperhatikan. Lain dia mah budak, kayak motor dipangmelikeun bukan begitu waktunya dong. Nanti juga akan indah pada waktunya. Tuh, kan indah mobil, kuring, pergi haji, umroh. Geus waktuna mah. Tah, babaturan. Hei, tatangga euceul nu dipangmelikeun motor. Taripuh pan ayeuna teh. Bareak. Sawahna kebonna ge areueuh. Akibat tidak tegas orang tuanya. Coba kalau dikasih ilmu, alhamdulillah. Dididik dengan akhlak yang mulia, alhamdulillah. Awas ibu-ibu nih, tolong tegas kasih tahu suami, belum waktunya. Nonon motor. Kalaupun toh pakai motor, tolong pakai helm standar nasional Indo. Ya mah helm juga panyiung. Tabrakan, rajet, jatuh di aspal. Jatuh di tidak seindah jatuh cinta. Jatuh di aspal, banget rajet. Jatuh cinta, hati berbunga-bunga.
Paham? Tong hadi kanggeuleun motornya. Ini sekarang ada penerimaan siswa baru ya. Coba budak masantren, budak sekolah, jongjon pan, genah kan? Alhamdulillah. Segala boga segala aya ge budak kana narkoba mah da bimbang atuh. Wah ketenangan, kajian urang hirup sederhananya. Budak ngaji, budak masantren, budak sekolah, makanya ibu dulu, bapak dulu yang harus jadi keteladanan. Apabila tiba malam, laksanakan dong maghrib dan isanya berjamaah. Apabila datang waktu fajar nih, wal fajri demi waktu fajar, wal mustaghfirina bil asar, seurkeun cenah maca istighfar mene salat subuh eta amalan-amalan ahli sunnah. Subuh teh 4:30 ya? Kan subuh 4:30 kan? Tolong suami bangunkan. Ieu memeh maot. Nya urang teh memeh maot teh nyeun ka alus heula. Pernahkah ibu membangunkan suami untuk melaksanakan sholat malam? Ih, setengah opat teh dihudangkeun. Ngahudang ke salaki teh ku ilmu, lain ku suku sia dengkeun. Ieu mah ngahudang teh hudang. Salaki teh lain kucing. Salaki teh sopan hudang. Salaki teh Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suami bangun disangka kesiangan atau dipersihkan air wudhu. Ibu kan sudah berwudhu ya? Seret gitu. Ini bangun. Kieu ka salaki teh. Naonnya panggillah suami dengan panggilan yang disenangi. Haram dalam kitab sulam memanggil anak, istri, suami dengan kata-kata yang menyakitkan. Panggil dengan yang disenangi. Abi. Abi kan? Ada yang abi ya? Panggil istrinya Umi ya? Lamun nyata tuh lamun disebut abi dah kungsi masantren johar maknuna apal alfiahna apal. Istrinya dipanggil Umi dah pugu atuh kungsi masantren sapinah nya baik matana maupun sarangnya dia paham. Abi Umi genahnya kana ceulinya. Cuma hayang disebut Umi tapi nganyuk ke bangku liling. Kita mah lain Umi bebeb. Aya Umi unyak anyuk. Di kudu mantes ay gera-gera teh. Menyesuaikan abah, emak, asa genahnya. Ayah mana ayah, ayah kelalahan. Tinggal itu ayah kena kawung. Ayah ragrag tina kawung. Tapi kena naon dah muana naon. Muana naon boleh apa-apa ya. Tekeun baik. Yang penting harmonis. Bu, ibu pernah nggak membangunkan anak istri? Hei, bangunkan anak untuk melaksanakan sholat malam. Apalagi di 10 akhir Ramadan ya, Rasul sangat sekali menganjurkan. Karena di malam itu ada satu malam yang lebih baik daripada 1000, yaitu malam Lailatul yang penuh dengan keberkahan. Coba jujur ya. Masa saya harus pakai huruf qasam wallahi billahi tallahi? Pernah dalam satu minggu sekali membangunkan anak dan istri untuk melaksanakan sholat malam. Rumah tangga bahagia itu di situ adanya. Pemajikan mah kamu kena gelombang cinta. Genep ratus. Oh, anu dirempel, anu merangkal mah 2,5. Amparkeun sajadahna nu pamasian ning pandi urang mah lamun aya dulu nu ka Mekah wali matu sapar sok manggihan kan mere duitnya 100 balik di Mekah ke mawa foto eta teh sok dibereh sajadah dibereh teh kokoning mun mawa hayam mun mawa endog mah kopea lamun mawa bolu piung lamun teh mawa nanaon kacang 2 kon ma 4 geus ibu kita ibu nah itunya benar ya oh itu di dia mah itu di patun kok ibu coba sami sekali atuh salat malam wal mustaghfirina bil asar seurkeun cenah maca istighfar man lazimal istighfar barang siapa yang mendawamkan membaca istighfar apa padilahnya akan diberikan rezeki yang tadi sangka. Coba beli tanah baheula 30.000 sabab getol maca istighfar kena sabetan jalan tol. Alhamdulillah tuh
nya ari jalmi soleh seueur maca istighfar mah mahal hargana teh bisa pergi haji bisa pergi umroh tuh kan tak disangka punya hobi kituan mah kabeh dibeli udah teh apa rek di sahabat jalan toh alhamdulillah tuh nya nusok dawa maca utara maca istighfar mah abeh teu puguh bandana teh tabrakan teu puguh-puguh kape ti kunclung kamari teh nyata lo bawa musibah. Ibu pernah jam 4 membaca istighfar sampai dengan mendekati sholat fajar? Masya Allah ya Karim. Berlinang Anwar kurang teh nangis gitu di penghujung malam nangis ya, ingat akan dosa maka diharamkan jasadnya dari bara api neraka. Barang siapa yang menangis meneteskan air mata di penghujung malam, ingat karena dosa sehingga jasadnya diharamkan dari bara api neraka. Osok cerik tuh cek si Ece mah cerik itu bukan duit tapi halus jujur sih yang make teuing jujur nate. Bapak dan Ibu, tadi saya ceramah setengah 11, sekarang sudah setengah 10, sejam setengah loh. Biasa saya ceramah lama. Mohon maaf, ini wayahna baik. Jadi nyama loba protes tuh udunan oge. Ya, intinya begini ya. Kita doakan almarhum semoga jadi ahli surga. Ahli waris ya sadayana, sing soleh sareng solehah. Pesantren ieu sing majeng. Apapun cita-cita dari keluarga besar, baik itu Kang Uno, Kang Din, ataupun siapa Kang Tubi, semoga cita-citanya dikabul oleh Allah. Hadirin yang berbahagia, sate acan mungkur, saur abdi panjalmi masai awan kitu basa. Milih dina waktos tadi tausiah, ada kata-kata yang tidak berkenan, ada catur anu teu kaukur, reka basa anu pasalia, beda dihapunten. Terus terangkan Dadang Lukman ini manusia biasa, banyak kekurangan, banyak kealpaan, banyak kehilapan. Saya berdoa semoga santriawan dan santriawati pondok pesantren ini semuanya jadi ulama, amin. Ada yang jadi dokter, amin. Ada yang jadi dosen, ada yang hafal Quran, juara musabaqah qiraatil kutub. Ibu, bapak, sadayana didoakan sintiasa umroh, sintiasa ngalaksanakeun ibadah haji. Guru-guru orang sadayana doakan sing paus yuswana. Margi orang sangat membutuhkan ilmu-ilmuna. Pilegnya, pilpresnya berjalan kondusif, aman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.